Midang deui. Midang deui. Medar deui. Medar deui. Ngahanca deui. Ngahanca deui. Tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan. Ku bidangan. Dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun tiga lura 101.5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Dina jejer cerior. Si Konsleng. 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 Wilujeng ngadangukeun. Gamburaya sa anan guru na Agus Dodet harita nu masih kena nuju tarung patutunggalan sarang si Konsleng. Urang lajengkeun ya tarung dina si Konsleng rendeng ronggeng karya Bagus Respati. Dahlia tarung tanding dina pungkasna tarung puncakna tepi kana katung katangtuan pikeun ngabandungan saha anu kasoran dina tata gerak anu meh henteu bisa katuturkeun ku panon jalma anu aya di dinya kadenge sorang gerona Kim Gamburaya dituturkeun ku keris pancer geni ganggamanana usaha andalanana ngacleng tina leungeuna sarta awakna ngajengkang ka tukang namru rubuh teu bisa udang deui plak deus. Dua, kedua, gas, celang, jebulot, celubet, kiu, jaguk, jaguk, celubot, gas. Jengkang, gebur. Ki Gamburaya benar-benar rubuh tanpa daya. Kayaan anu memang tadi piharapku dirina. Kitu daiku Agus Dodet anu jadi muridna. Agus Dodet ningali guruna rubuh gancang harita luncat rek maju tapi dihadangku Sekar Mayang. Tak kudu jengkang Konsleng anjeun mah. Yah, kuring Sekar Mayang sanggup pikeun nying hadepan Andika. Agus Dodet tempikeun kamun delik sapasang panona. Muntap panas hatena dihadang seperti kitu ku Sekar Mayang. Udah pipiluan kada ya urusan. Bisa-bisa bohong si lain ngaceleng sia, nyigar sia. Agus Dodet langsung nyabut parang andalanana. Sebet kulina. Tapi Sekar Mayang tetap tenang sikapna. Dengan rasa seber hati kukayaan lawan seperti itu. Agus Dodet. Anjeun anu suka sakuduna buru-buru nyingkir tinggalkan ieu patempatan. Sabab jago anu diandalkan ku diri anjen nyata anu jadi guru anjen ayeuna geus rubuh tanpa daya. Malah maksakeun maneh pikeun nama anu wirang Agus Dodet. Ningali sikep jeung ngadenge caritaan Sekar Mayang saperti kitu, tumerapna ka Agus Dodet geus teu bisa nahan deui amarahna. Langsung harita maju narajang metakeun parangna. Modar sia teh Sekar Mayang. Parang tina leungeun Agus Dodet kawilang ngabahayakeun. Tapi Sekar Mayang oge tangtu ben da cicingeun. Harita manehna langsung nyekelan cinde atawa solendang. Sekar Mayang lain wanoja biasa. Elmu bela diri tini diambari geus meh sapinuhna ka cangking ku dirina. Tarung antara Agus Dodet jeung Sekar Mayang geus teu bisa disingkahan deui. Agus Dodet
nembleuhkeun amarahna ka Sekar Mayang anu tetela di pihakna si Koncleng. Ya arti yang lawan anu keur disinghareupan ka Wilang Beurat sarta ngabahayakeun pikin deurina. Sekar Mayang kapaksa ngagunakeun jurus pamungkas Cindewarangan. Dina leungeun katuhuna jadi ngagunakeun solendang. Nusakapeung bisa heuras, nusakapeung deui bisa biasa bae laharna solendang, teu beda ti oray anu bisa luak leok siga anu rek maco. Sedengkeun si Akong ningali kanyataan yen Ki Gamburaya guruna Agus Dodet anu diharapkeun mampu nyangkalak si Koncleng tetela rubuh ngababengkang maring lemah. Sarta kaayaan anu teu kaharti deui lantaran Sekar Mayang aya dina pihak si Koncleng. Lajalikeun si Akong rentas harepanana. Harita terus cicir ngacir lompat kabur ninggalkeun eta patempatan. Agus Dodet beki nafsu ngabubat babitkeun parangna. Tapi Sekar Mayang oge tetela mampu ngimbangan pada rajang lawan. Waktu Agus Dodet mundur ka tukang, menjadi deket ka lebah guruna anu keur ngahargung bari ngoneal hayang hudang. Bodong ini terus ke jarum deh. Urang kudu ngaku kada kehebatan lawan. Hingga celek memang hebat. Bantuan dewek kudang. Agus Dodet kapaksa nulungan heula guruna. Ngahudangkeun nyangkeh anu jadi guru. Sekar Mayang katingali ngajanteng nangtung digigireun si Koncleng. Ki Gamburaya leungit kagaranganana jeung kasombonganana. Aya nu nyereset perih dina hatena. Sabab dina poe eta sapanjang lambaran kahirupan salaku jago kolot kudu ngaranapan eleh jajaten ku jago ngora anu ngaran si Koncleng. Panjongkeun geuris dewek. Bener-bener si Koncleng hebat. Dewek tu bahasa eleh jajaten. Orang tinggalkan ia patempatan deh. Dewek tu bisa ngawujudkan gaya girahing. Kenyataan anu menang memang matang nyari deh. Sebab dewek eleh ku si Koncleng. Ngan orang tu bisa maksakan mana. Ayo orang balik Ki Gamburaya ngajakan balik ninggalkeun eta patempatan ka anu jadi muridna. Sabab geus eueuh hartina lila-lila aya di dinya oge. Agus Dodet narik napas panjang ngaleupaskeun rasa kahanjeluanana dina hatena. Maksud jeung kahayangna tetela teu bisa laksana. Nu jadi guruna sorangan geus teu bisa mampu komo dirina. Orang benar-benar kertiis ya maki guru. Si Koncleng memang ayana keur unggul. Tapi kon lah masih kena aya waktu. Ki Gamburaya neuteup. Agus Dodet anu jadi muridna bari terus nyarita deui lalaunan. Urang ngarasa panasaran. Ilaing moal bisa labun hayang ngelegeun si Koncleng.
Urang kudu ngaku jajara jujur, si Kojeleng memang lain pitandingan urang. Muda lewih luhur batan dewek, lewih punyu. Si Kojeleng katingali lempang nyamperkan kalabah Ki Gamburaya, anu digondengku Agus Dodet, anu jadi muridna. Sanggeusna deket, si Kojeleng terus nyarita. Ruh, kompura Ki Gamburaya. Kuring taya niatan pikeun ngawiwirang Ki Gamburaya. Wongan kaayaan anu maksa, ya teh kuring kudu bela diri. Sabab lamun teu kitu tangtu kuring anu ngalayang jiwa ku Anjeun. Anu sok padahal pikeun kuring taya niatan pikeun binasa ka sasama. Mudah-mudahan we ieu kajadian sing aya hikmahna pikeun Anjeun duaan. Yen lampah anu salah teu salawasna bisa laksana. Malah sakuduna ieu kajadian jadi panggeuing. Yen jalma matay anu jago. Geus waktuna apes diri mah sanajan jago moyan saperti Ki Gamburaya. Rubuh geuningan. Ki Gamburaya netep antep ka si Kojeleng. Tetepan anu geus teu ngandung sinar pangabaran jeung kawanina. Kojeleng, kuya kudu ngaku Andika memang hebat. Sarta rumah saya salah. Dengan dewek-dewek ukur ngaguku karena nafsu ungu. Anu tetela geningan kia karasana. Anu jago karasa ayo nama Kojeleng. Pusaka kula anu diandalkan oge dina waktu nama tematu geningan Andika. Memang benar Kojeleng. Syukur ari kitu mah Ki Gamburaya. Ieu kajadian teh sing ulah nepikeun ka aya buntutna deui. Sabab keur kuring mah cukup we nepikeun ka dieu ieu kajadian teh. Malah eueuh salahna upama urang silih hampura. Ki Gamburaya unggeuk bangun anu leuleus, sedengkeun Agus Dodet ngan ukur ngeluk tungkul geus teu wanian di tanggah dangah ayeuna mah estu geus eueuh anu bisa jadi andalan pikeun dirina. Bener Kojeleng. Kula minta dihampura. Ruyu jeung janji kula tadi. Kula muare kumawani diganggu ka Andika. Bener kula janji Kojeleng. Hampura kasalahan kula. Uga Agus Dodet murid kula. Hampura murid kula ya. Si Kojeleng nyerengeh seuri paromanana hegar maya marahmai. Bari telila terus kada delisan. Sanajan kuring oge sarua we Ki Gamburaya. Muwuh pada jalma biasa. Naon hampura kuring oge sarua bisi aya kasalahan. Ya ari geus kitu mah nuhun be ka Ki Gamburaya. Kuring hampura ka Ki Gamburaya oge Agus Dodet. Mudah-mudahan ayeuna kaharep mah setiap tindakan teh dipikirkeun heula make tinimbangan ulah ngan dumasar kana murugulna nafsu wungkul. Sabab memang kahayang nafsu mah lamun digugu nya kitu teh ngaberung ka ditu ka dio. Lamun digugu mah nya akhirna badan anu sok katempuhan. Kula ayeuna rek pamit ninggalkeun ieu patempatan Kojeleng. Upama isuk pageta pangideui urang geus eueuh soalan naon-naon. Lumalah kula nganggap baraya meureun ka Andika teh Kojeleng. Ayo, urang indit ayeuna mah. Geus kitu mah digoneng ku muridna Ki Gamburaya indit ninggalkeun eta patempatan dijacapkeun ku paneuteupna si Kojeleng jeung Sekar Maya.
Dharmaya ngareret kasih konseling bari imut. Terus nyarita. Jarang jalma seperti kang konseling teh. Jelas eta teh anu rek binasa. Masih kayaknya dihampura kesalahanana. Lamun seuk ninggang ka diri abdi mah kang, moal dibere diampun teteh. Ulah kitu Sekar. Sebab tindakan Ki Gamburaya lantaran pengaruh nafsuna. Apana ari geus leumpeuh nafsuna mah datang dah kasadaranana. Leuwihna ti eta kacida salahna upama aya jalma anu menta dihampura ku urang teu dihampura. Sebab jalma anu menta dihampura ka urang mendung harti sadar kana kasalahanana. Tapi kumaha pamaminta dihampura na teh nyaniwara kan? Dina harti ngabohong. Tanggung jawab diri na eta mah Sekar. Sabab ngabohong ka batur sarua jeung ngabohongan ka diri pribadi. Wadah puguh batin mah moal bisa dibohongan. Tetep bae bakal natrat. Nyatet naon rupa kabohongan urang. Kitu upama geus ngabohongan ka diri pribadi ngandung harti ngukut panyakit dina jiwana. Nya hirupna ge moal bisa tenang. Anu saperti kitu tacan kacangking ku abdi teh kang. Nyata ngadalikeun diri. Ulah nepikeun ka dipangaruhan ku murugula nafsu teh ya. Abdi simpati ku pribadi kang konseling. Bet susah milari jalma saperti kang konseling teh. Ieu muji teh sok hareupeun Sekar mah. Wah kang tuh jadi rebeh ieu ilang naon liang irung. Aduh, jadi GR. Tong terus muji ka akang Wis hiji waktu nyieun kasalahan. Leungit ta kahadean akang teh. Pamuji ah. Ayeuna teras kumaha ye? Lengkah urang teh kang konseling. Nya ayeuna mah sakumaha nu dirarancang teh abe. Urang nepungan juragan Jamiin nanyakeun ngeunaan Arum Sari Tea gitu. Giringan atau ari kitu mah kang konseling. Mudah-mudahan be di bumina juragan Jamiin aya Arum Sari teh. Atawa aya laratanana ngeunaan Arum Sari, ulah dugikeun ka aya kajantenan naon-naon gitu kang. Memang gitu pisan harapan akang oge. Hayu atuh ah, ngarah buru-buru tepi Sekar. Kurang ngoroyoh ayo nama. Si konseling jeung Sekar Mayang terus indit ninggalkeun eta patempatan anu dituju taya deui kajabati imahna juragan Jamiin. Wargi Dahlia sedengkeun juragan Jamiin di imahna hulang jentul sorangan. Sanggeusna beres nguburkeun layon si Kondi jeung si Ubeng, juragan Jamiin kaayaanana teu beda we ti anu tenggar kalongeun. Loba ngalamun mikiran nasib diri na anu leungiteun dua gandek satiana. Tetangga pangeusi lembur eueuh anu daekeun deukeut. Da puguh salila ieu juragan Jamiin kawilang jauh jeung tatangga tara tutulung malah upama nulungan ge sok barijeung meres
jalma leutik. Teu jauheun ngamalkeun sifat nulung kanu susah nalang kanu butuh teh. Ayeuna karasa ku juragan Jamiin ngalamun sorangan di jero imah anu sakitu gedena. Sababaraha kali juragan Jamiin ngarahuh narik napas panjang. Sakapeung kadenge ngagerendeng ngomong sorangan. Anaing jadi hirup sorangan ayeuna mah. Ayeuna dina sosohanana geus kieu mah teu bisa nulungan harta banda atawa raja kaya teh duh. Aing bener-bener uhar tina hirup jadi jalma beungar teh. Beungarna aing pedit licik tara nulung kanu butuh nalang kanu susah. Cara tutulung ka tatangga. Jadi we di jarauhan. Bet sedih karasana ieu mah yeuh. Kumaha aing isuk pageto maotnya. Maknya kudu ngagali kuburan ku sorangan onaman mah. Kuasana jannya jekolot baheula manu maot kumaha nu hirup. Nu gering kumaha nu cagur. Tapi kaya kieu mah. Deui batu. Sedih ningali si Kondi jeung si Ubeng nepikeun ka hanteuna pisan. Kayang pamuhalan ieu mah bisa kasorang kaya kieu mah. Aduh. Naon beurat ieu mah cocoba teh ya. Aduh. Juragan Jamiin bener-bener bisa ngarasakeun ayeuna mah. Aya rasa kaduhung dina hatena. Marukana raja kaya jeung kabeungharan teh rek salilana ngadatangkeun kasenangan kana hirupna. Keur anteng nganteur lamunan, Juragan Jamiin ngarenjag kaget asa kegebah waktu ngadenge sora anu asup ka jero imah. Dituturkeun ku jalma anu asup ka jero imah anu tetela jumala anu datang dina waktu harita teh. Kenaon. Betulang-hulang si ganu ngalamun kasusah geningan juragan Jamiin. Ya, kuring ya jumala. Kamarana ya teh? Bet menitisen kia. Nah kamarana ya tuh sejen. Cek jumala terus nyamperkeun ka juragan Jamiin. Gedingan jumala datang deui ka dieu. Kumaha bejana ki tempur teh jumala? Juragan Jamiin ningali jumala jadi kahudang deui ingetanana. Geus lila eueuh bejana anu majarkeun geus mampu ngalah jiwa si Koncleng ku leungeunna kieu tempur. Jumala nyerengeh seuri. Gek diuk dina korsi kosong satata jeung juragan Jamiin. Memeh kuring ngajawab naon anu ditanyakeun ku juragan Jamiin. Ayeuna mah jawab heula ieu pananya kuring. Ieu menitiseun kieu ya kamarana ye. Si Kondi, si Ubeng asa teu katingali geuningan. Ditanya ngeunaan si Kondi jeung si Ubeng, dua ganek satia. Nah, katingali juragan Jamiin jadi alum jeung haru. Kajadian mangsa si Kondi jeung si Ubeng ngalayang jiwa. Nah, ku jago anungaran ulong tundong, nembong kendei dina kongkolak panona. Gugus, onang musibat, yuteh, jumara.
hilang musibat anu teu disangka jeung berat karasana pikeun kula. Sabab eta dua gandeng satia teh geus eueuh dikieu na. Ajal binasa ku jago anu ngaruan ulong tundong eta teh. Jumala kerung bari neuteup antep ka juragan Jamiin. Telila terus carita deui. Si Kondi jeung si Ubeng aya nu maehan ku jago anu ngaranna ulong tundok. Anjar, kal kuring telat batang. Lamun seug nyaho aya kajadian kitu mah meureun kuring geus sanggup pikeun merenan jiwa jelema anu ngaranna ulong tundok teh. Kurang ajar ta jelema teh. Naon sababna atau mimitina eta teh? Mimitina wah. Upadah kadieu aya arum sari. Kieu ketang mimitina mah yo, kieu yo. Juragan Jamiin terus nerangkeun ngeunaan ka sang tukang pangna dua gandek satiana nepikeun ka hanteuna dibinasa ku ulong tundong nu tetela keur neangan Sekar Mayang. Juragan Jamiin mungkas guaran carita anana dina kayaan anu geus eueuh sumanget ngomongna oge. Kitu Jumala. Kuring ayeuna ngan tinggal sorangan. Bener-bener sial. Keur tiis diri ieu teh. Kayang ka Sekar Mayang mah geus jelas eta moal bisa ka sorang. Da jumala oge teu bisa dianalkeun. Ini sabab bejana geuning ngalaksanakeun lakon gawe teh. Kumaha hasilna kitempur teh jumala? Juragan Jamiin siga anu ngadakwa ka jumala. Jumala luak liuk heula memeh nyarita teh. Malah ngolepat hiji pikiran. Jumala ngomong jero hatena. Kebeneran ieu mah ye. Di dieu eubeh sasaha. Ayeuna kasempetan anu hade keur diri aing. Dirampok kaya kieu mah ye si Jamiin teh ku aing. Teu lamun nepikeun ka ngalawan ya geus salahna lah paehan nu kieu dipaehan. Ayeuna waktuna aing nyokot rejekina. Dasar memang alus miling. Aing teu pupu ku hayang datang ka dieu. Ripek teh nya bih. Eces pisan ieu mah. Jumala bet aya pikiran goreng. Jung hari tanangtung. Serepet gurilap. Bedogna dipesat. Terus diasongkeun ka juragan Jamiin. Puguh be juragan Jamiin kaget anu lain dikieu. Nah, bari nyarita ka Jumala. Jumala nyarengeh seuri. Sapasang parona neuteup seukeut ka juragan Jamiin terus nyarita deui. Ngareti ameureunan Jamiin. Kuring terus terang be ayeuna marek ngarampok. Teu kudu minta tulung lah sabab moal aya nu nulungan. Ayeuna mah pasrahkeun harta banda anu aya. Pangpangna mah perhiasan simpenan. Ingatkan, lamun coba-coba ngalawan, tangtu eta beuheung bakal ngegelenceng. Sok, bikin ka dewek. Bikin harta simpenan si lain teh Jamiin. Juragan Jamiin sepapias banget na. Kakarak sadar, upama Jumala boga maksud goreng ka diri na. Jelas Jumala reka rampong. Aya karep reka ngagorowok minta tulung. Tapi juragan Jamiin oge ngarti.
bedog anu aya dina leungeun Jumala bakal leuwih gancang meta nyabet kana lebah beuheungna. Jadi orek ngarampok gitu Jumala. Jahat rampok. Ya ah, keneh karena harta benda atau jiwa. Geus lah tong loba deui pamolah jamin. Bendi keneh gancang bejakeun di mana neundeun simpenan teh. Ayo tuduhkeun ayeuna. Gancang. Guru, tuduhkeun. Ih, syeuh guru. Tuduhkeun guru. Cudak, cebron. Tajongan jeung teungeulan Jumala keuna kana beungeut jeung dada juragan Jamiin. Ampun Jumala. Ampun di danawan Sabar Jumala. Ampun. Lamun bener ampun, embung dipayahan. Gancang cumponan gayang dewek dina waglayeuna. Lamun teu dicumponan nyaos sorangan. Ieu bedog lain ngan ukur ancaman kosong Jamin. Sok. Guru. Gera cobaan ye. Bedog dina leungeun Jumala meta serepet kurilap breut baju juragan Jamiin soek kena ku sabetan bedog Jumala malah tembus kana dadana nu harita karasa perih jeung getihan. Ampun Jumala, kuring tong dipaehan. Ampun. Juragan Jamiin bener-bener sieun anu lain dikieuna ku sikep jeung tindakan Jumala dina waktu harita. Waktosna tos mepet kata buah opat. Kena dituna deh. Iya serial si konseling dinten iya. Insya Allah lah dinten enjing orang lajeng kendi. Pamugia orang sararehat. Orang tetap ayah dina kesehatan. Dipaparin kali imatan lahir tuh makening batin. Insya Allah enjingnya orang sasarangan dari orang ngarempel dina dongeng sunat tidak liat. Atuh sim kuring anu mancan tugas. Pendedan meri kedah undur pamit. Hatur nuhun karena sadaya peratusan anak putan samudai kelepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio panteng dahlia. Enak-enak langgamnya dahlia. Perungah gugugu goyang. Wargi dahlia caghela. Urang ecagen heula dugi ka dieu dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu dina carios si Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng Kantun, Permios.